Anggo kabaya mata kibelat. Wilujeng tepang urang Gus Pamukti. Mudah-mudahan sadaya sehat walafiat. Simkuring regreg turus luar biasa ningal Puspa Mukti. Kedah bangga, kedah bagja warga-wargi sadaya ayeuna calik cicing di Sukamukti, Puspa Mukti. Margi naon kabayang Bapak Ibu tina 2007 desa se-Indonesia anu dikelompokkeun desa wisata Pinunjul. Puspa Mukti teh lebet 15 desa Pinunjul di Indonesia. Ngahaturkeun rebu nuhun kana pangrojong warga-wargi sadaya masyarakat Puspa Mukti. Da moal mungkin pakuwu nyieun sorangan gawe sorangan leumpang sorangan. Seug lamun teu didukung ku sadayana.